فدعاني الله ده الدعوات وقاضي الحاجات والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى سيد الصلاة. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Dipayun ribadas muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinarang salam moga dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu nyantak sabab musabab ka urang sadayana tur ngadangukeun kana doa-doa urang sadayana melalui junjungan urang sadaya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diijabahna doa urang sadayana. Kersana al mukarram wal mustarramah, para tokoh alim ulama setempat, bil khusus keluarga besar Ketua Majelis Taklim Ar-Rahman, kersana Ibu Hajah Mimin serta putra-putri mantu cucu sadayana. Oke, al-mukarram wal-mustarramah, para penitia penyelenggara pembangunan Majelis Taklim merangkap Ketua Pengawasan Oke dalam rangka sekaligus pelaksana acara peringatan Isra Mi'raj junjungan urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu tangtosna ka ibu-ibu sadayana mulem nyai sadayana dipados disingkatkeun poe nyai sadayana margi waktosna parentos siang, sehingga pribados oge nyandong acara deui nyai sadayana ulah kirang-kirang ngapunten ngahaturkeun rebu nuhun ka ibu-ibu sadayana anu parentos nyumpingan antanapi nyomponan karena sakumaha ulemanana para penitia majlis taklim ieu. Mugi-mugi langkah-langkah ibu-ibu sadayana di masing-masing bumina singa jantankeun ibadah anu salaras-larasna diniatan dengan ikhlas ridha karena Allah, sehingga singa jantankeun saksi mungkin dina dinten kiamah langkah-langkahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, terasa ngirangan penghormatan kal makarramah Ustazah Hajar parantos nampa hadir di payunan urang sadayana manawi nyai sadayana sami kerosip hormat. Oke ka ibu-ibu sadayana pribadi sebagai wakil daripada masyarakat atau napi para penitia majlis taklim Ar-Rahman iya sinarang para masyarakat sadayana. Tadi parantos ngaturkeun rebu nuhun karena kasumpingan anak ibu-ibu sadayana. Oke, ayeuna nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalalepatan terutami ka Neng Lurah, dicalikeun dina tempat anu kirang nyogemakeun nyai sadayana ka ibu-ibu sadayana. Oke, hapunten ulah kira-kira hapunten dina segi pertempatan atanapi jamuan. Oke, teu acan aya nya ibu sadayana, namun aya di meja unggul, tapi ibu sadayana eta sakitu deui oge beulah kirang-kirang ngahapunten.
sanes kurang ningali karena jamuan atau nabi pertempatan, tapi kurang anu diwajibkan nanya eta silaturahmi menjalin tali ukhuwah islamiyah di berbagai pertempatan kurang saling bertemu muka bertepang wajah. Ya kesadaran eta anu diwajibkan ku Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui di pribados ngaturkeun ribu nuhun ka ibu sadayana kalayan teu tiasa panjang lebar waktos parantos berjalan teras. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih.